Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dina saya simkuring sakumaha biasa rek nyaritakeun ala kadar silsilah thariqah anu sampai ka simkuring, tetapi lain berarti simkuring ahli thariqah hanya sekedar kawasiatan langsungkeun haul, langsungkeun tata cara. Sebab anu merenah jadi ahli thariqah kuarin ieu mah ala kadar silsilah hiji bapak kenging ti Abah Haji Dimyati kenging ti guruna Ki Arsyad bin Haji Ismail oge kenging ti Kiai Dahlan bin Arjai Tanjakan, Ki Dahlan kenging ti Kiai Husein Carita, Ki Husein kenging ti Kiai Asnawi Caringi, Ki Asnawi kenging ti Syekh Abdul Karim, Syekh Abdul Karim kenging ti Syekh Ahmad Khatib Syambas, Syekh Ahmad Khatib Syambas kenging ti Syekh Syamsuddin, Syekh Syamsuddin kenging ti Syekh Muhammad Murad, Syekh Muhammad Murad kenging ti Syekh Abdul Fattah, Syekh Abdul Fattah kenging ti Syekh Utsman, Syekh Utsman kenging ti Syekh Abdul Rahim, Abdul Rahim kenging Abu Bakar, Abu Bakar Syekh Yahya Isamuddin, Syekh Waliuddin, Syekh Nuruddin, Syekh Syarifuddin, Syekh Syamsuddin, Syekh Muhammad Hatak oge kenging ti Syekh Abdul Aziz, Syekh Abdul Aziz kenging ti Ramana Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz, Syekh Abdul Qadir kenging ti Syekh Abu Said Al-Mubarak Al-Mazum oge kenging ti guruna Abu Hasan Ali Hakari oge kenging ti guruna deui Abdul Farad Turtusi oge kenging ti Abdul Wahid Tamimi, Abu Bakar Syibli, Abdul Qasim Junaidil Baghdadi, Syekh Syiri Sikri, Syekh Ma'rufil Qurqi kenging ti guruna Abdul Hasan Ali Ridho, kenging ti guruna Musa Al-Kazim oge kenging ti Syekh Ja'far Shadiq, Syekh Muhammad Bakir, Syekh Imam Zainul Abidin kenging ti guruna Sayyidina Husain Sayyidina Husain radhiyallahu anhu, Sayyidina Husain kenging ti Ramana, Sayyidina Ali karramallahu wajhah, Sayyidina Ali kenging ti guruna langsung ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kangjeng Nabi ti malaikat Jibril alaihi salam, malaikat Jibril ti Rabbul Izzah Allah subhanahu wa ta'ala. Malam yattasil silsilatuhu fa huwa maqtu'ul faid. Jelema nu berthariqah teu nyambung silsilahna, putus faid. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi ulah nyangka bahwa di dia ahli thariqah komo kasim kuring mah. Sebab ahli thariqah mah biasana cumplang campling. Ahli thariqah mah teu kanyahoan baheula di Tangerang aya jelema eedanan. Teu kanyahoan ku sasaha ge. Eueuh nu nyangka edan we edan. Kuari ge kan loba nu edan di Tangerang asli. Itu mah edadan beda. Nah, ulunya setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 10 tahun disangka nu edan we. Bahkan ku budak leutik kadang-kadang diome edan teh edan we meus. Tetapi aya salah seorang kiai Tangerang zaman Ki Khairun. Si Ki Khairun lamun hayang nyaho eta nu edan wali. Coba bener tuh akhirnya si jelema nu ngadenge teh ya, nu ngadenge ngaranna Soleh datang kan edan. Assalamualaikum nya dempo we kieu. Assalamualaikum 3 kali karak dijawab assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minta doana kula wali. Nyaga ka aing wali. Aing mun edan. Sia kula nyaga ka aing wali. Tetep pangdoakeun kula pangmentakeun hampura ka Gusti Allah. Ai sia nyaho sia aing wali bisa ti Kiai Hairun cenah. Kunaon ngabubak kemukakeun rahasia ka si Hairun sakiana. Aing saking geus edanana masih kanyahoan keneh bae. Geus aing mah ngadoa bae ka Allah supaya aing dipendekkeun umur sapoe 2 poe saminggu pae. Ieu ge asana Habib Rozak ngadoa pae hasan. Wali memungka jahoan ai kuari mah wawalianan jubah digedekeun segala rupa bariteun sabenerna ya sakikituna we ai asli mah masalah
Nah warima jubah panjang calana nolol kahandap janggot sakieu Masya Allah ini Indonesia ambalaya tarang hararideung sakumaha dipekan bae tetapi itu asli tanu asli mah sakumaha tadi ketika kajahoan cerik ya namanya Allah ya Rabb sakieu geus nyumput tapi masih keneh kanyahoan bae eta hayarun berarti lain jelema leutik bisa nyahoan ka aing kikieuan bae ge nah henteu lilaki hayarun ge sarua lantaran nya ge berarti kanyahoan akhirna ngadoa ka Gusti Allah ya Rabb ieu mah lamun kira-kira geus beres malah mending anggeus ge teu lila mau tak jadi lamun geus kanyahoan walina mau teu loba mah nah di dieu loba nu geus kanyahoan walina ieu nah saya yang ditunjuk ya kira-kira tereh erenan ya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah lamun urang nyaritakeun seputar wali urang diguyur hujan ketika tanah tandus tatangkalan layu di hujanan Masya Allah iya kari ngeunah kajahoan ngeunaheunana mencet ke bos 100 kamari keneh geus beak daharna tiis di mana bae Masya Allah dek zikir tadi sarapan heula padahal mah teu kudu ditita jam 3 geus sarapan ti heula Masya Allah mantep jasa nah ya kan tiis neuleuwih tiis deui ketika aya siraman rohani wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa aya hujan cai aya hujan ma'arif wal asrar ketika jelema istiqamah dina tariq teu gideug-gideug dek paharep-harep jeung bupati dek paharep jeung gubernur dek paharep jeung menteri sekalipun presiden jelema tah mah kabeh ge isuk pageto ge bupati ge paeh gubernur ge paeh menteri paeh kiai maot beda setting bahasana ya kan jadi ulah kusebab deket jeung pamarentah gibeg Masya Allah Kifudoli lamun cara mah dekat bupati beda bupati hayang rada nambah ieu tah ieu jurig sebenarnya mah tah ulah gideug dek saha sarwa makhluk Allah ketika bener-benerkeun ketika salah-salahkeun tadi Pak Bupati di dieu makomna makom toriko nyaritakeun rahasia anu ngomong teu beres Bupati ya ulah sekali-sekali deui sia di makom ieu nyaritakeun bola ye sembarangan temenang tapi orang doakan persitana supaya jadi wali ya atau bupati dah lah kena jadi wali minimal wali kota lah